Ah, aing beuteung lapar. Duit teu gablek ieu teh. Kadaharan euweuh di imah ge. Kumaha ieu? Ah, baik itu aing. Tapi pan aing teu boga balong. Ah, geus gampang lah, mangke bae. Balong saha ge bisa aing mah. Cing, beneran. Pucuk dicinta, ulam pun tiba. Jujur aing nya. Heh, aing nguseup ieu mah jadi. Nih, aing di mana we miliknya? Mana teh euy? Ah, di dieu we aing lah. Ya anjing. Keur nguseup. Tiga si kunyuk itu teh euy. Tapi nguseup di balong saha si kehed. Ku aing sampeurkeun ya. Sigana si keur madog si babal. Sampeurkeun ku aing ah. Hei, keur madog si anya kehed. Madog. Babal teh padu wae nangkung sia di balong batur kunyuk. Keur gawe naon sia? Tong sok gagabah ngomong teh sia teh Kipli. Gagabah gagabah kehed teh balong balong saha sia ieu padu. Balong aing mah nya aing madog berang-berang sia mah geuning. Nu bener kehed nu balong saha ieu nu bener na. Balong aing menang meuli. Aing percaya ieu balong sia mah euy. Nah, teu percaya geuning. Eh, aing ge boga ceng-celengan sia mah. Mesti aing sok mentaan ge aing mah ngahaja, ngirit aing mah irupna. Aing hayang Meuli balong. Aing minta lokna tuh jang euy. Nguseup aing mah moal pedit euy. Bener ieu teh balong aing teh. Heeh, nu aing. Awas sia kehed lamun bohong ka aing. Kira tuh aing bohong. Mana aya di useup tuh? Tah aya ka aing. Ternyata aing gablok babaturan anjing boga balong sagede kieu jaban laukna lauk kieu euy. Apal kieu mah aing anjing unggal poe mun teu deungeun sangujang ka maneh. Kok bae aing mah moal pedit. Sok unggal poe kena Balaga sih anjing. Yo atuh. Beunang. Naon? Tuh, ieu anjir ceu aing teh. Lama udut. Henteu pasti teh. Urang rek meuli heula udut sakedeung heuh. Mana? Deukeut tah warung Meme. Heuh. Nya, Ku aing sorangan di dieu. Keun wae sok moal nanaon ieu. Tapi ka dieu deui maneh nanya. Nyaho atuh mah nya aing. Ulah ulah lila, ulah lila. Tah kade nu aing ye. Heuh. Ulah lila, ulah lila. Lebok anjing Kipli tah ku aing digawean. Aing mah balik anjing. Eh, Bang. Di mana? Eta yo, yo. Hah? Tuh, itu balong nu Mang Yayat lain. Mana? Heeh. Aya nu nguseup Mang Yayat. Bener, kehed. Aing ngabejaan hungkul, urang marusuh ya. Lah, ngusupna. Teuing juga tempo lah nya. Aduh, heuh, nuhun, Jang. Aduh, wanianan balong aing pedih. Jeung saha deui itu si kehednya. Oh, halodok ieu ah. Aing ye. Bedena balong teh loba ku lobana tapi teu meunang wae aing. Cik lagi atuh ka beli rokok teh nya. Waduh. Sae sae kelakuannya. Mancing, Pak. Dinda ku saha ieu nguseup di dieu? Oh, si Jiwang. Jiwang mana? Si Jiwang. Iya balong kuring kehed. Hah? Balong kuring ieu. Oh, tadi cenah nu si Iya Jiwang. kuring ek marah ieu balong kuring ieu teh. Aduh, aing mah. Nu bener. Barang urang ieu mah. Si Jiwang pan tadi nitah. Aduh, geus siap kantor polisi. Wah, anjing ya. Aing ditipu monyet Jiwang. Anjay.